adalah orang terakhir. Malikan karena perkara maures. Dina hiji peuting kira-kira jam 10 manehna can sarekene malah ngajejentul we sorangan di kamar. Aya lian di panyewaanana tur panyewaan buah ursih rada nyingkur jauh ka tatangga. Si goreng mah ursih ngajejentul kene teh lain bae pituluhun jauh kene ngan ngerasa bingung pilakueun jeung kudu ka mana deui manehna ngejat. Sabab jelma nu ditipu tur digasa barangna geus ampir diunggah tempat. Namun kapahung teh mangarasa kapahung sok sieun katorian kudu katipu ku manehna. Danya kitu si pating jelma nu boga dosa atau boga lampah goreng mah sok komo. Daek jahil kaniaya kabatur sanajan lumpat kamana kamana oge ceuk paribasana nyumput dina megamang. Ari batin mah teu boleh gegebegan, teu boleh dikukuntit ku kasieun jeung kahariwang. Boh keur kaum lalaki, boh keur kaum awewe. Dekolot teu budak pokona mah satiap jelma nu boga kalakuan goreng atawa beh dituna disebut jelma jahat. Kira-kira nincak jam 11 di luareun wawangunan asa beuki sepi jempling ceuk paribasana. Teka jengen batuk-batuk acang lintang ke sora siang-siang. Turki kukul prak, cenaka denge soran ngebulu prak di dapur. Gus tegeti muru nama ursih kan ucing, sebab sok aya ucing ungah ka ima. Kalosod ma ursih turun tina dipantui keluar di kamar. Maksud drak nempok ka dapur, mesinnya aya ucing ngakin tutup sang. Tapi di terang ka dapur, eweh ucing eweh naon, samalah boboko oge. Boboko sangu terubah tetap tina tempat malah tutup nage cemura geti naun koloyong na ursih kajrodoy barang rek asup ka kamar cungung cungung kadengi anjing babau runi lama tur asa kakaraun salilama ursih ayah ininya bekaya anjing babau sagal sajabati kitu maki ayah suara manuk sirit uncuing meninggalak pipirin panyawa panyawa anak dina tangka jamu batu. Keak-keak menu koreak misada ku koreakan asahan apnaker. Atu maursi gede heman bari asup ka kamar. Kalacat ungah kana dipan maksudna reksari. Kakare gedug bisa kurejat diri sebab ni atra sora awewe cerik ngebangi kompo kamarna tirina jak jempe. Masaha cerang cerik di kompo kamar temisikan kanya nyerian ngebangi ini. Ain masalah yang cerik hilang diri. Dengan nyetel kenongin di radio gitu nya suka di radio make ayah suara anjing babaung sagala sekirin pesatim maur sih sangkaan ma anjing babaung jeng suara nu ciri hilang dina dongeng radio mute kungsi sawatar meni ciri hilang kadenge nu seri ciri hilang harita pola mitra seri nu ciri hilang di barung ku suara baru daking jerewet malah ayah suara awewe jejeritan sedeng anjing masih irin-irin babaung. Suara nama lewung si janu marangan karena suara awewe ciciri hilang asabu ki atra. Tapi maursih tenang we da cek timuru nama. Menyetelkan radio, dongeng-dongeng dina radio. Padahal di luar geus nyampak makhluk pikasieun. Tangtungan lalaki teu make kaos-kaos acan. Mengecaket reuk hideung jeung siga garicu. Tapi eueuh panonan ukur kumkolak nama ngolokor gede. Buuk ngadering kiwik semu gimbal serenge-serenge eta makhluk nu ngajegat. Dina hareupeun panto saranga serenge, ulah jegetret ka ngasirah bara katak suri bangunung. Disambung ku suara awewe ciri hilang. Kucerak. Dengan kunci panto di sana gue cerakan sedang mau si jongjon di kamar. Buka tengah dengil, buka gagang kunci gue cerakan karena gagang kunci gue cerakan. Bumi boga sangkaan manusia sirian teh dongeng di radio. Nah, panto harus di sana ngerakit. Serta muka kumani. Raket, tutup deh kumani. Cungung-cungung anjing tuli-tulian babau ngelak asa mungkin deket kaimah penyewaan manusia. Kojengkang eta makhluk limpang ka dapur. Di dapur balik dari ka tengah imah bari teuleh sarangan serengeh jeung gegetret kana sira. Si horeng si mana horeng eta makhluk kasebut makhluk marakayangan. Ngandu ka saha nu marakayangan tur unggah ka imah mah ursi. Ngan eta makhluk ngarandeng hareupeun pantok kamar. Geus kitu gero sanangna gero mah ursi sora persis sisang basan. Ngan kadenge ku mah ursi mah salah di luar pokna teh.
Mak, mana? Cik kita seorang makhluk marakayangan. Atau ngursi curingha kalawan negara nang jeroin dadana. Seorang salaki aing teteh nanggis keluar. Itu tidak hukuman nana atau menina kabur tina tahanan. Tidak aku makin bisa kabur segala sebab aja dinakannya rabesi. Bisa ringcing besi itu dijaga. Nya sudah nanggis bebas tina hukuman nana. Sebab gus ayang ada balasan tahun. Buka baik itu pantona atau entong. Hari tadi buka sokin ngamu. Hayo kek aing dipahala makaning manehna anyaran pas dihukum. Hari ku aing dibuka kalawan di aku. Soksin katoh ya ku masyarakat di dia. Kami aing dicurigakan. Sedang aing. Huh, ka masyarakat anu di dia ngakukan teboga salaki. Tapi kun bayarek dibuka. Dan ku aing rek dicaritakan. Dicaritakan supaya ulang seterusnya cicing di dia. Rek dibejakan masyarakat di dia ngakalakan kemanehna gitu. Cek diran pas satema urusi. Kalau saya turun tina tempat sarena turun ngejengkan mereka ngukapin pantuhari. Lantaran kadengnya ku ngurusi anu ngegerot yang ditepas. Kalau trek selot pantuh kamar dibuka anak berai lenyap hati ngurusi ngelenyap. Malah munur sabab hari punana dina lawang pisan ayah makhluk batak pikasin. Lengecah ke truk hidung si jarang. Seneng panon atau uhe. Luhan ukur kongkolak namanya ngolok kuar gede. Saja batik itu pilih kaos-kaos acan. Seringih makhluk nyerengih si jangajak siri. Atu ma ursi unur-unuran bari ngeroroncon. Rekna gorowok bibir asa dirapet. Temahna ukur cacalawakan. Para katak makhluk siri. Di barungku sora barudak ting cerewet ting harehe. Malah ayah sora awewe jejeritan segala. Di barungku sora anjing babaung lamat mepeskin jempling napetinya. Oknya ta sora makhluk teh para mitra asri meninga gagak tuluy nyarita ngagerep. Wandong ngejat mane ursi. Bungan bungan mane geus nyeun kajahatan. Bungan mane geus kumawani barang cokot bana batu. Wayahna mane rek dikawin ku kaula. Rek dibawa pindah mane ursi. Pokna eta makhluk para wargi nyarita kalawan di barungku awewe seuri ciciri hilang. Ditema ku anjing anu babau ngelamat naker. Ampun, kukulah kau tadi, ku diganggu ku Anika. Ampun, hari, bunur, si harapun kau lah. Bunur, hari, pocong ngakanggu ke kau lah. Saya kau lah ke rumah saya, lapakin goreng. Jangan lapakin curai, hari. Bunur, si harapun kula. Cek ma'ur sih kakara bisa nyarita gitu. Tapi tepatin atal gesabab di barungku kasih. Wah bisa unur saja nanti barengan kumane ursi. Wayahna urang kawin jeung kaula. Najis ya setan najis iblis ya. Saatnya siat ya tuh najis aing mah najis. Si mane hayangnya muka kaula. Yupisan ngaran Amir. Ngaran Amir numbahulah dikani ayaku ngaran si Bastari salaki mane. Ayina mane rik dikawin ku kaula. Cek eta makhluk. Ngakukin ngaran Amir memang nya eta makhluk. Ngarak hayangan Amir anjina Bastari upangais bungsu. Nepi kaki wari masih kene marakayangan samalah lancet na Amir nungaran buloh jeng kaki jeges maraot alatan geri. Buloh boga panyakit ingap ari tatih barih betu. Wahaya lintang tini ooh kitu ge ayuna jadi sangsara. Bungan hari tate. Tipiun naga sabana Amir almarhum. Lamu nampa wawales tiamah nampa wawalesna. Nganu jadi jembar mah lintang tisobar sorangan. Sabab manih nama sapeser di bulan 7 gecek paribasana. Terkungsi ngadah rejeki Bastari.
Anak ngagasa bana Amir. Arita maursi tuli unur-unuran bari rarat-rarat kasisi kagigir. Maksudna rek nyangan pakarang atau paneungeul pikeun deungeul eta makhluk nu marakayangan. Kojengkang makhluk terus ngadeukeutan maursi. Rek maursi ngareret kana keni kosong anu nangoh di luhur meja leutik. Cegmi cekal sarta tatapa sini digebrok kana ditinggalkeun kana sirah eta makhluk. Dapubu ngarana gejuri kisah kitu ditinggangku kenisa tak kerna getu kerel-kerel malah para mitra nyek-nyek nyekek burung maursi bari babara katakan sir maursi ukur misa sakitu tului calang panon bun celik menget semu genit akhirna maursi korban sapan harita gubra geraga maursi kalibanusa dengan gubra. Makhluk marakayangan meniasa suka seri babara katakan di balungku sora barudak ting cerewet ting harehe kitu deh ayah sora awewe jejeritan cungungung anjing babau marngan nyilesna eta makhluk marakayangan lihat sawatara meniti sabada maursi korban kunu marakayangan ngadadak langit nutanina eces bengras. Bentang baranang jadi poek mongkleng angke binu kupi hujan. Akhirna gebret hujan turun di barungku angin ngegelembu. Kenap ting burinya iting peledag metak paur ngadengen. Sora hujan jeng angin menis saru ngeguru. Taksiran meret ciri wanci. Ayanu korban kasaran dicekeku makhluk marakayangan. Isukna kira-kira jam 10 berang layon maursih kakarayan mangihan. Kunu boga iman numaksin narek nadi sewa. Atu pungguh nuboga imah ruas lain dikira. Nyampak ayah mayit di kamar gancang eta nuboga imah laporan kanu wajib. Kalawan hari takeni si korban dibawa ke rumah sakit. Rek dipisung ku dokter. Kacuriga nu wajib ma ingis nikani ayah ku jelma deui. Tapi nurutin pamariksan dokter meueuh tapak-tapak mahala. Atawa diracun. Atu nuboga imah teu jadi urusan. Sanajan manehna nu leuwih ti heula mangihan oge. Gestama riwayat hirupna anak pemajikan katut kali adina Bastari. Kali Bastari nu masih kene can kacaritakeun naha manehna geus kaluar tina hukumanana. Naha masih kene dihukum nanging insyaallah engke bakal kacarioskeun deui jalaran jejer ieu carios masih kene panjang lalakon. Mun wallahu alam kapayuna mah anu jenengan Bastari teh. Kitu de sobara sareng istrina katut Yuliani putra kukutna. Urang ngalikan kana kayaan sobar buki dia laki rabina jeung rohaya buki jembar. Samalah Yuliani geus boga papacangan ka saurang jajaka nu beunghar demi katelahna Cep Deni. Cacakan Yuliani kakenalan jeung Cep Deni kakara dua bulan katingali geus layeut kelawan kungsi ditepungkeun ku ieu ka ibu Ramana Cep Deni. Atuh ibu Ramana Cep Deni ujug-ujug job we satujuna ka putrana kagungan papacangan ka Yuliani. Sabab Yuliani gelis di buru amis budi turlunggu. Dina hiji poe nu kira-kira setengah opat pada asar di hiji imah gedung aya dua urang insan lalaki jeung pamajikan. Sanajana bari eta dua insan geus tengah tubuh ari dina warugana masih kena saleger. Dina pakaian bersih tur rapi. Sanjabat ti kitu gede amalna gede tulungna. Mabakuna kajalmaan kurang kaboga atawa disebut jelma pakir miskin. Si Horeng dua orang insan teh ibu Ramana Cep Deni, ibuna jenengan ibu Karmini, Ramana jenengan pak sastra, panjangna sastra wedi ibuna, pangsiunan kapala sekolah. Kumaha amana perkawisi Asep teh atuh? Ibu Karmini bungaran tumaros, kanu janten caroge nuju maos koran. Naon teh ya ibuna? Pak sastra malik naros kalayan bari ningalian koran. Cumuhun perkawisi Asep kekenalan sareng Neng Yuli. Nah pada dilamar ayeuna wae kitu jalaran eta katinggalna ku abdi mah menitos layeutna keur geuni. Ari perkara ngalamar mah gampang ibuna. Tong boro ninggi supage to sadala ayeuna ge teu naon-naon, naon esena, naon susahna pira ngalamar. Ngan samemeh dilamar teh tanya heula budak awewena. Nah sukaeun lamun rek dipihareup ku si Asep. Ngadapun ngalamar wae kekumaha hanas di dia ngabring sabarengan si Asep rek ngalamar. Datang ka inung bapana teu sukal. Katawa inung bapana teu rujukeun. Moga anak dipiharep ku anak urang.
samur pasastra. Pasastra Wiguna bari ngilepan koran, teras disimpen di luhur buplet mainan gedengenan. Jantan kena ditaros heula murang kali istri nak itunya? Ya puguh atuh. Tanya heula jenisna. Cek buka, cek ibu, cek pasastra. Tului ngagerwan lanyang nak katelah biwati. Atuh para mitra sadaya. Abi, kan ku aku abi amana? Biwati, kanen. Temal biwati gancang nyamperkeun ka patengahan. Pada api kersal naon, nen. Hari si Asep tadi nyaritana mereka mana cenah biwati ketinggalnya meninggal lewat ka jalan. Saurna wae ngagale kertas bungkus kado, nen. Temal biwati salah pop. Para mitra sadaya resna salah pop. Hari kate atuh para wargi sadaya. Kumaha dedengean teh tadi teh naon biwati? Semua bungkus kado, lain bungkus kado tadi teh. Sanis ayo anom bungkus kado sumun. Terus para pasastra ge harita teh para mitra sadaya. Tuluy nyarita de ho sugan de bungkus kado. Atuh meureun naon bungkus kado mah. Sabaraha loba anu meuli kertas keur bungkus kado mangga di sado teh leuwih leutik-leutik teh. Jeung kudah da meureun nya. Jadi ikeul bungkus kado meureun nya. Cik pasastra atuh biwati tuluy nyeuleukeutik seuri. Heuh, aya anomnya sok rupi-rupi. Salah damu anu mah panginten diwati meninggal heuhuy. Oh, jadi kajian rek meuli keur bungkus kado mah bisa rek ulin ka Nyi Yuli. Sori muka remini lewas miwati ka tukang deui. Nepi ka pos 5 menit cep Jenny sunting nyana kertas kado. Kado keur saha, Asep? Tarosi muka remini bari ngaliwi. Kamari rencangan bu ulang tahun sorna teh. Waler cep Jenny bari nutupkeun pantun. Jeung saha ka ulemanana? Ibu Kartini neut, Karmini neut. Komite pemenang mah sareng Yuli. Jalan kamari tos sasauran ka abdi bari ngiring. Yuli reka dieu atawa si Asep nyamper ka imahna? Sumpah deh disamper ku abdi ka ditu jalan bumi rencangana caket sareng bumi Yuli. Mun ka halangan popat bumi bu. Lamun rek disamper engke balik ti uleman sinatuli ka dieu nya. Insyaallah bu. Cep Deni terus lebet ka kamarna bungkus kado canakeun kana ulang tahun. Pancen kana jam opat Cep Deni tos dangdos. Nangi angian gulpih teras kaluarannya na kado. Kalian pupulih kanu jantan ibu ramana bade angkat ka uleman. Harita Cep Deni nyanak motor nu teu kantos 10 menit tos rugi ka pangajerkanana Yuliana. Harita Cep Deni nyanak motor teu kantos 10 menit tos dugi ka panganyerkan Yuliana. Kalaca Cep Deni unggah ka tepas kalayan uluk salam nu kabeneran rohaya inung kukutan Yuliani keur aya di tengah ieu. Atuh rohaya nemalan salam bari berai muka keun pantep. Teh geuning Asep mah ngatras kalebet Asep. Ti Yuli aya bu. Aya Asep mah jadi jaman ke anu sakedapnya. Temba rohaya gecep Deni calik dina korsi ari rohaya harita ka tukang. Ngabejaan Yuliani anu kabeneran jual Deni kaluar ti kamar mandi. Yuli tu aya Cep Deni ka dieu. Tos nami bu. Sakarajo rek nyampur ka uleman meureun da mau bungkusan kado katinggalina mah. Tema rohaya tuluy nyician cain teh kana cangkir beli. Terus lami kang? Tanya Yuliani teu weleh murah ibu. Beyeul waler Cep Deni. Kana sedapnya kang ya? Yuliani ka kamar tuluy nyisiran. Rap make rok anyar beungeut ukur di wedak saulas. Sanajan teu ngareka ge. Boh dina beungeutna boh dina pakaian keur Yuliani teu ngurangan geulis da pugugeus geulis bawa ti kudrat. Awakna beuki bohono jeung bersih. Teu kungsi lila norojo ti kamar atuh puguh we. Cep Deni meninggal lenyap ningali rupa jeung pangawakan Yuliani katinggalina teh meni asa tambah geulis majarkeun teh meni edung. Dugi ibu sanapa ngawidian Yuli ngiring kana uleman? Taros Cep Deni teu leupas dina panekeup parantos. Diwidian ku apa sareng ku ibu? Kan tenangnya diwidian mah. Tema Yuliani bari jek diuk paharip-harip. Torojo rohaya mairan cai kalawan di bakian. Nah ibu mah ngarepotkeun mengingat dama acai sagala. Yos buda sanes tamu bu. Sahur Cep Deni bangun ajrih ku rohaya. Ngarepotkeun naon Asep ukur cai. Bade ka uleman teh Asep teh. Tema rohaya bari nuna cangkir beling geusi ku cai teh manis.
Nuhun bu, mengetakin dan gitu na Yuli kawidian pada di Bandung ku Ami. Mana Asep, hari anjina kersain mah, daya pemenganana, tema rohaya. Mana Asep, lingi-lingi, dah itu ibu nuju gaduh pindah melainnya, di pawon. Mana bu, mana lajeng kene ulang raus kagamu ku Ami, cek cek den. Koloyong harita, rohaya kadapur terus barang gawe, hari sobar harita uwe keringari, sabab buka doma ayak kana opat. Mari angkat ayeuna ka? Unaina we yeul bilih ka bujeng sonteng teuing mungke wangsul di uleman urang teras ka rorompok jalan ibu miwarang ka ditu. Insyaallah kan. Matosanna tu ibuna yeul bilih deudeukeun. Saur cek Deni Leos Yuliani ka dapur bebeja keun jadi inung kalawan norojol. Mari angkat ayeuna Asep. Mun bu punten Yuli bade di Bandung heula. Sangke tos di uleman bade teras ka di Bandung ka rorompok jalan pun diam miwarang ka ditu. Mana Asep mumpuntan main cepang jajapin ke dianya? Insya Allah bu, tema cep Deni bari ngadeg teras angkat ngeboncengkeun Yuliani. Teka caturkeun dina waktuna di uleman, caturkeun cep Deni jeung Neng Yuliani tos mulih ka bumina. Karesan ibu Karmini nuju niis sareng pasastra Wiguna di teras. Assalamualaikum. Yuliani uluk salam. Waalaikumsalam. Mana kali kelis? Balari ibu Karmini kalacat Yuliani unggah kalawan nyurongkrong sasalaman ka ibu Karmini sareng ka pasastra pasastra Wiguna. Damang ibu, damang. Pangestu geulis samulihna kumaha ibu Rama di bumi daramang. Alhamdulillah dina wangkit ieu mah ibu. Mangga kalebet atuh euis. Saur ibu Karmini teras kalebet sareng carogena. Geuk Yuliani diukina kursi jok. Ari cep Deni harita nyimpen heula motor ka pengker. Dupi tuang ibu, icalan kene euis? Saurna. Bereyeh mah ibu icalana tami nganggur saurna teh. Tema Yuliani ngegelenyu imut. Bari sirah tungkul bangun ajrih ku pribumi. Sanes ku kitu eta kurajin sumun tuang ibu menya. Kersa wawarungan sagala. Sanes rajin ibu tami ngalamun eta nginten. Tema Yuliani lajeng disambung ku pasastra. Anu mangiran tumaros ijalan naon euis ijalan kaburian sadi dinten apa nupi apa na ngadamal di mana ngadamal di pabrik plastik apa tema Yuliani trojol biwati mairan cai kena cangkir beling jeung kuehna sakel neneng damang geulis biwati nyorongkrong sasalaman angis tobi samulina kumaha aja berkah neneng di lawan kitu mah. Sanes kok gitu neneng, miasa tami maheno awenya. Cik Biwati muji, bari nyekelan kana leungeun Yuliani. Ah, si Didi mah. Yuliani ngagelenyu bari ngagilep. Atuh para mitra ngalingetkeun, pok pasastra Wiguna mahiran. Hari Biwati kumaha, genitnya menornya genitnya Biwati mah. Hehehe, ini kacau agak. Semajakeun temeni menor. Hehehe, ini. Kan Biwati lah. Nah, hayu-hayu pegawean teh, Ibu Karmini. Lewat harita para mitra sadaya. Abiwati katukang deui bari mawa baki urut mairan cai. Harita pasastra Wiguna tuluy nyarita. Sok kadinya nyeuh geus. Mangga mama, tema Yuliani sirah tetep tungkul lunguh pintu. Mangga tetep di uleman teh geus sang Aceh. Ibu, tadi saur Kang Deni piwarang ka dieu ku ibu. Laras Eis, tadi ibu teh lihat canggung sa si Asep, maksana mau pada ayah obrol ke nyengka Eis. Kieu nu moal Eis, ibu teh tos ayah kana saminggunan, merhatoskeun ka ayah si Asep. Katingali ku ibu teh sering pisan, amangan ka bumi, atuh Eis, sok lanjeun ka dieu. Sanem emutan ibu teh tos we, antawi si Asep sareng Eis aya perkalian, sajabi dikenal teh panginten. Kudasar kitu ibu bade tumaros ka Eis, eta kinten-kinten pangimut Eis kumaha. Upami si Asep ayah harapan satrasna ka Eis. Nanti keabotan upami Eis dipiharap satrasna ku si Asep. Nuri maksan ku ibu teh sarang kumamana naros kitu teh dimana Eis teu keabotan kalian bade nampi kana harapan si Asep. Tantos ibu sarang mamana bade dedeheus ka sepuh Eis. Cobi kumaha kinten-kintena da bade nampi upami si Asep bade miharap satrasna ka Eis. Saur ibu Karmini. Mungaran tumaros atuh meunang sabar jongjongan. Menang sawatara jongjongan mah Yuliani melengut sang mere jawaban pisan.
kudasar kitu pasar Pramiguna Mairan tumaros. Sok waler leis tong asa-asa. Napa de nampi antara pintu dipihara pesantrasna ku si Asep. Sorup pasar Pramiguna. Geus kitu maka kara Yuliani nyarita kitu geus sorana sununga geter siga nu kasina. Manawi Kak Asep oge waktu seminggu pangker teh kan tos ngaros ka abdi ibu. Naros kumaha cenah? Bukar minit teh. Cuma naros kersanteuna teh mah Yuliani ukur sakitu. Kumaha saur eis? Teh kumaha mun sareng abdi teh upami Kak Asep sakinten moal ngaros lingsem mah kalayan moal ngaros ka duhung bade mileuleuhkeun ka abdi mangga. Jalanan abdi mah setia buktosna ka sobat jalmi aya kagaduh sareng sisi pangarti. Jadi kasimpulanna mah euy teh teu kabot tanya upami dipilih leuhungkeun ku anak ibu anu katelah si Asep anu katelah Cep Deni. Upami anjeunna moal ngaraos lingsem mah kalayan ibu kali mama rido kagungan mantu ka abdi insyaallah. Tema Yuliani nyaritana teu wanitang. Tanya ibu mah sareng mamana euy ya. Maksud teh euy mi barang moal ngabagal acara pinulakeun. Kuntane sepuh masakan armasian warstu asal si upadan ros wadah si pika asi sing leros si libera anana klan sing kaya dina karepe rapihan sur ibu karmini lanjung pasas terwihuna wairan tumaros janteng kerusa uis dipilih lingkungan kusi asetnya sama kami jalanan upamu mengakali ibu tinggal rosin sung kandungan pimpinan tuan ke abdi kesempat jalan kirang kadanu dengan Yuliani tetap tunggu nanti saku menalila kesama dengan Yuliani dari tak itu Cep Deni merajung lanjung cari kelingan ibu Karmini ibu tak iya uisnya upami uis naras-naras badai nanti akan api kersan kelingan ibu si Asep sewurkan ke ibu sarang ke apa di bumi umpam itu ayah pamangan insya Allah dina dinten minggu ini panjang ibu sarang mamana bade dedewe sekali itu yang maksana mah bade nyimpen carios percami si Asep ke Inis upina si Asep ge buka ingin buka pake setan tos kan itu lewat kosan ke ibu nama Inis mungkois kenari sahur kedua sekumulang dimaksan ku ibu sur ibu Karmini amanat kelimiani bagi negara seru kapal sastra mikuna carogena insya Allah ibu kemari miliani ukur sakit tak itu Asep dia teh ibu tas tuanya kelis dengan perkara hubungan Asep dan si Ois sahur si Ois teh mah gak penting kan saya kira Asep mau ngerasakan hubungan harap kelis ku ayanak itu biar ibu bes amanat ke Ois sinan ditepikin ke ibu ramanan dina minggu ayeuna anu keur dipaju ibu jeung mamana rek ka ditu atuh isukeun lamun teu ngahalangan Asep ka ditu wawartos ka ibu ramana euis sareng ibu Karmini bari ngalirik ka Cep Deni insyaallah bu mana Cep Deni ponuh tos kitu manjep sadayana jarang teh ngajadikeun simpena tempat ngintikan tos nami pasas Pramiguna nenge sasamreng deui mohon etama kitu ewe saurkan ka ibu sareng ka apa di bumi saurkan inyong menelit ayina mah ayo sumu menelit sok ilo cahina kalinya ibu Karmini mairan kita tiap ibu mana ewe semangat mga mana pasas Pramiguna cium Yuliani kena cangkir lui nimung kitu di ukur serbu can cangkir nani punanyai dina pisin kalangan pokna ibu pulang sewek desamu kumargi tusan pun pada unik pernyau sewek ini yang diunion nantum kelawan jolong krum sesenangan atu bios lis dan marwado ayah nana kumuh itu pun biang di dede pun ibu jalanan tadi di ulaman tadi kantus karawan pokoknya teras kali mana atu alimak sama dengan mulia maris mengsaurkan ke ibunya serang ke apanya insyaallah bu mana atu mana lis mana jadi aku nasib disimpulnya di jalan suar pasas terapi orang yang dapatkan Yulian sok sana waspil di piwaran ngecet nyanyi maksa teman paling ada jatuhin assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi.
Cipule ibu Karmini ngawar kalayan ngajajap kena demi ke teras. Jerut Juliani serang cep jadi lungsur teras angkat. Menyenak motor jalanan meleni kula. Ongkong timungi kamu mina Juliani tiasa berat lebih. Paling-paling 500 meter dengan kenalangan ku selur. Sang bina kamu mina Juliani tercep dengi henti kantor segera sambung ngawar tos-tos di ulaman serang Juliani. Kalayan sanduk-sanduk direcep deni tos nyanak Yuliani ke umat. Itu sobar kan orang nganteran wis di bejaan kurohaya pengajikanan. Terus kita ngecep deni terus mulih di kemungina. Witinga sabada salat isa. Ngerol pada hari ini Yuliani kakara cumarita keharipun rohaya jen sobar ini bapak kukutan. Ibu oge apa? Ibu nakal meni kan yang ngerang abdi kan itu teh ayah kapan yang jangka abdi. Tuh mau ibu resep untuk nanyakan ke ibu ini etak yang ngalun sana. Ibu ngecep deni kita kali itu teh yuk. Oh pilih di nama ayah tahu naraskan ke abdi. Nanyakan urusan naon. Naraskan ke kamis abdi kenalan sangkan deni. Ada di segitu. Naraskan ke santina dipilih-pilihkan kukang deni. Kumana jawaban Yuli? Yang sakit mah sama ambil telang, nggak ada sakit pun kang Yeni, tinggal rasa yang sama. Kalian wakan umum kena, ini upami sakit pun ibu, kalian mama, ibu, kagungan wantu ke Ami, yang sakit muktosna kian kadadu, sang Ami, maka sama sisi pelerti. Kumana ada segitu kan ku Yuli? Kumana yang ngeret ke sobar salakina. Hari sore teh ibu teh memang kena urusan ke ayah anak mati sisi pelerti itu pukul nama asal menger-menger sinti ke asli tidak penerti jadi nyanyi ngejelaskan saku ngeri kesauran di ibu karmi atau pok sobar ke karami itu ya sinti tukang kuyuli kumacet ibu ramah ngecet ini ngeran ibu nana sobar ngeret ke rohaya pengajikan nana. Mungkinnya karena gitu pula. Hari ibu orang ngecep deni balikan rumah. Kita kurungnya pengembet apa itu? Ya, cukup punya hari anak orang yang budak yang laki lebih suka pada suka. Yang sama garis di harapan anak, sebab apa masih bisa cuma rita itu. Bukan sang ngelang-ngelang dari ngerek dalam arti. Sok bila-bila diantara itu yang kebegan, apa-apa, sedikit kecawir, orang. Mengenai tekun sini ini, tekun belanggara. Tak ingin jadi masalah, bikin apa salah kira-kira murid dari mana. Kupami apa itu biasa, ada sesauran. Kupami ini untang tulungnya itu kapan amin. Kira aku ada amin untuk kesalahan itu untang tulung ke orang. Ya, ini yang tidak lain, kebahamu ini. Namun saya bisa mengenai pulang menjadi canggai orang nasib ini kena lingkungan ibu. Kupami orang itu. Ini kosong beras daun pisang sama pisang sesungguhnya. Sampai nasinya kemerenan. Jika inung bapaknya buang lah jika setengah-setengah yang kenal itu. Eh tapi kira-kira sama anak orang sana, Riz, yang mereka dia teh. Muka itu, apa, nanti asal kita teruskan. Tapi kita ngakuin soal itu, nanti kita ngakuin kasih kreninya. Sebarang orang yang mereka dia paling dan sehantulah orang kutatan tatan yang merana diorang tepri bumi. Hari semangat tetap kudu dihormat-hormat ku pribumi. Tak itu mengatak kris, yang pentingnya. Upami serama, ya sudah tulang kerja itu apa? Seperti paus minaman soto atau orang ke. Ya, kurang-kurang cengkan dari nanti yun. Sobar itu menyedari bari ngeret kayunya. Ayu waktu semua buka. Ayu suka mah di pihari kucek ini. Nanti ini ke kolak menikah wang dari kua. Mengertikan memantung karena kepikiran masing-masing. Sama jam ku apa atau aku ibu dicari konge. Hari jenis pada suka mah tu bisa wajar ku mah. Sebaliknya, namun ku apa atau aku ibu di kita menunggu jodoh kasih nagat, kasih baru. Hari ini, tu suka mengawal maksa. Sebab namun dipaksa atau menunggu rasa kepaksa, mungkin Allah ayah ini akan beresan.
Nina ayah itu iya nak menjadi kolok misalkan atau ibu nanti menjadi anak dan sokan dan petang ayah kiri jangan ayah nanti kalau tebuh ini mau bapak anu memaksa atau minta akan menjadi anak sangka naik dengan jodoh kasih A dan kasih B waduh sokan yang halang-halang karena maksud yang tujuan menjadi anak. Dengan apa mah ngerasa bingung teh? Ku iya weh, ketempat yang sekiran pekat. Dan seorang yang kesebut sebagai maksud deh, dengan bahwa saudara orang-orang lain ngeriung, asal kira kurang kita cerita, ngomongin mas ketetangan ini mereka, saya coba tiki punya kumpul, orang teh juga kekitulan ibu nak, malah dari kumpul penungan yang buat dia pameran di pihak lelaki, atau kena kurang kebutuhan jualan yang tadi hulakin ke biaya selamatan atau ke ipakannya sedang itu teh menjala manusia darajat yang kurang ini yang disebut pinjal majlisnya cakak dinamankan dengan anaknya ini ayah maksud yang tadi hulakin ya ke biayanya selamatan mau awal dicari nyaritan bener ada bunga matur merasa benjalan dari anaknya gimana. Mengikut perkara mu cerita ke bingung ke apa tu bingung ya. Cak sebenarnya ngerasa benda memetek ingetin karena keayaan batang sakit. Lah, nangangnya bingung-bingung tu ya apa nak? Entak nak atau terus terang ni seseorang. Ini abdi atau apa nak? Ya, sorry dengan seseorang kecet ini. Tidak aku cek ini pengen ngomong karena keayaan orang batang sakit. Kamu gitu, angin atas uningan. Rupanya si jaman kegedean hati kan jadi salah sih. Itu kumayu sanggup nyarita ke Cep Deni. Nusa kumari cerita ke nilai aku ibu. Bang malam orang, ada kunang ada orang nih kayaan sih. Aduh. Coba nanya kenapa ada ganyunya nih bari murahnya. Nusa kumari kami tekan tengahnya laktosnya. Selalu tenang. Terus kan benar waktu selesai nanti maksante tengah ini yang cukup nyebutin insya Allah dan yang ini sih bisa nyeritan ke Cep Deni nya oleh orang nyebutin cek apa itu cek ibu nya mula atau bu dari dari media yang sudah semangat kali tengah ini yani terus nanti ke kamar nasa dan beskan pilih jam setengah sebelas atau rohaya oge jeng sobar salakina penilai nyerampi ke kamarnya. Isuknya Cep Deni sumping ke sobar kalayan nawar postun perkawis ibu dan anak bani leluhus. Dengan dinten minggu pada asal. Atau bes ayah bejak ke rumah sobar ini kasa orang sepuh barangnya tak kebahan. Untung pulung sang kandina puan minggu yang teripal narima pun tamu murek nalamar Julian. Gancang lah ia cerita minca kana puan minggu anu kayaan isuknya. Rohaya sibuk pengawal dibantu ini orang awal tetangga sama mereka kasemahan kelawan des ayah beja yang mereka datang ke sobana kurang lebih 20 orang nyak jeng tetangga sobar ang nyaksian kurang lebih 40 orang mobis nganci kawan si asar net kocap kini tenang sama barang lain atu bahamim anurek namang narimakin semah des ayah kitu nai tetangana kurang lebih sepuluh orang des nunggu harita Yuliani kerlidangganan ku seorang awewe make baju kabaya jeng samping warni cinggu segala ketiun minca telah jam opat lebih separapa tamu tu sumping majate ukuran 20 orang goreng angkir ayakan 40 orang. Tunggu weh sobara dan gumpul kasemahan sakitu malitnya tiba-tiba nuseserahan tacat tamu arungah kelawan sasalaman ke pribumi sedang Yuliani mani kamar kemi harita Cep Deni calik nani hapit ku ibu ramana sedang gede ngena ramana seorang tamu getos rada sepuh minang kak wawakil di pihak sepuh nak Cep Deni sangis tamu rere atuh kurang lebih setengah jam. Pok wawakil ti pribumi tayangan pahami mungaran cumarius. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamu atau para mitra ngajawab waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Membarang istri pamegat hari teteh ngajawab. Langkung tipayun simkuring
kalian atas nami Saiful Maksad ngaturkan milojeng sumping kalian ngaturkan karena kasumpingan para wargi sanaya kalih nanti eta terhilap pada sihapun tenuk kasuhun khususnya tisimkuring buk milih kirang tata kirang titi kirang duduga peryoga sanggeng kasernama bili ayah sahur tika ukur ayah basa tadi umang-umang oge di pengersa saipul bet serindit sahur nate ngedagung cukup umur jemara sihapunten dina kayaan tempat anu sakil naruratna kalian kirang juga makan panampian anak para wargi jalar istri anu mulia sengkuring terhilap negerakan puji syukur kajat illahi robi oge salam lima solawat mubidilimpahkan kajungjunan urang sadaya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kali kakura wargina sareng ka para sahabatna kitu deui ka para pangiringna mudah-mudahan urang sadaya kalebet pangiring mantenna tur nampi leleberan magfirah di mantenna para wargi jalar istri nu bagja kangge simkuring nu abadi panjang lebar nu dipedar wire kasihan ku waktu sumpina kami naratas di permaksudan dicekap ku demi kadir baik hula musana jengna singkuring manenya ngakun kasepuh atanapi ka wakil di pihak namu nucang to sumpina teh nyanak maksad utami tumalikitu sumanga waktu sarang kahormatan disumangakeun ka wawakil ti pihak tamu billahi taufiq wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kitu kasauran ti saupul bet anu mengaran kalayan wawakil ti pihak tamu menesa sauran sabada bahamim cumarios minangka saipul bet anu mengaran kalayan wawakil ti pihak tamu menesa sauran ngucapkan salam di tema kumu hadiran nyebutkan waalaikumsalam seterusnya eta titamu wawakil titamu tumi biantara diri bismillahirrohmanirrohim hamdan lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam puja sarang syukur urang sangakeun ka luhur pangalam jagat raya Allah subhanahu wa ta'ala kalayan salam iwa sholawat mugia dilimpahkeun ka junjunan urang Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kali ka kulawargina ka para sahabat-sahabatna ka para tabi'in-tabi'inna para wargi nu dimulyakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala singkuring sabada negerakeun puji syukur anu kamantenna tehilap ngaturkeun rebungun laksa ketika bingahan bingah nu taya hinggana kana panampian sareng pangangkan ti saeupeul bet hiji ciri urang minangka bangsa anu ngadut adat timur nyaeta urang ngayakeun menyangkeun silaturahmi tadi perantos disinggung-singgung ku sesepuh ti saeupeul bet saurna simkuring nongkap naka ieu ngabantun maksan utama seharusnya pisan simkuring sakulawargi ngeleut-ngeung keuingan bandarit ngemat-ngemat nyatampinan sanggeung paripaosna sanes lantung tambuh laku sanes nunta tanpa sejak estu nungkus maksud nyaman maksan singkuring kapa pancenan kupundur pangresana bapa sastra bihuna ngantena kagungan putra nuwas tanah cek deni saurna pun anak tos ayah gertis hati saurna te urang dia ayah harewas bojong parantos ganu panilekan hati kemang soca katuan putra nujenengan inyulian cuma likitu simkuring kapa pancenan sejaman lamarkan atrapi narosan
Mutanto setiap naros pasti ayah pangwalerna. Nyar kuda ser iya pisan simpuring balik menyuk tu marosena. Kanu jantan ibu akan apiramana. Nah leres kagungan putra nuju dengan yang Yuliani. Semua wakil di pihak tamu. Kayaan diwalar kusobara ramana.